Sumpingnya Mas terus di Oyak Perkasin. Ini selarasnya acaranya dong. Surprise tanpa pengetahuan Mas terus di Oyak Perkasin. Yang diantara tanda-tanda kekuasaanannya ges diciptakan bikin aranjen. Pasangan hirup diantara aranjen, rasa asing diantara aranjen, sangkan aranjen ayah Dina Kating Riman. Haturani Lejeng Sumping, Kango Pengresana, Master Rusdi Oya Perkasan. Dimana pengintan, insya Allah di dendam dia, ngayakan syukuran, mila kala, jadi sobat. Pulang ke Lutea. Bagia. Saya canangnya kuah urat raja hula. Kango pengresana Master Rusdi Oya Perkasa. Tepuk tangan hula tuh tepuk tangan. Kiki kurang raja hula ya kuat. Aduh. Buun syampun uah hampura. Manawi tatamu syahat. Kedapan tosan lah waktu mut kasalia, jika ngembalikan pewaran kasar kuna palaria. Ini sampun, kuat ngembalikan sumpi. Tuh ada layak labing, gerakin gerak ramekin, berani gerak apa pun. Kala-kala ikat ayah, kantong ayah, batu ali ayah, kala-kala. Aluh, si Amu, Amu. Kayak gimana ya solana ayah kira, Amu. Bingah. Ngiring bingah teh ayu, Rusdi, Wilujeng. Wilujeng naon kudu jelas itu. Kala kadia. Iya orang ngabagiakeun etang-etang pakawulan. Naon
Kanggo supingna Mas Jarusti oya prakasa jareng Bu Ayu. Urang pakawulan heula. Yeuh. Reda. Tah. Cukup. Abah, aya nu poho bah. Naon kajeng poho ah. Eta geningan abah. Eta geningan. Naon. Eta. Naon si teh kudu jelas ngomong teh tuh. Cangkir, aya cangkir. Wow, kajeng cangkir dek naon dek nginum. Eta gening abah. Naon. Naonnya eta teh. Aduh, sedamu. Aduh, geus nini pohoan aslina ieu mah bah. Kata loba. Eta bah. Payung. Karunya itu pengantin dari payungan panasan. Ya bau usum hujan, Pan. Ya bau usum hujan, nih karunya teuing payung. Mangga urang payungan atuh. Pengantin kepanasan karunya teuing. I'm
bingah, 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 bingah. Alhamdulillah, Abang. Ayo dah orang, orang, orang papak kuku dah. Ayo, Abang. Bingah ke giri-giri, numana panggilan hatur punten, oke okay, sata channel Kang Mas terus di Prakasen, mau pilih nanti seur kakirangan dina tata cara nyambutna kasumpinganana Kang Rusdi Oyak sareng Bu Ayu. Sakieu kape hatur, pamogi mudah-mudahan ieu hiji janten pangbagea, sing janten dedel doa kanggo Kang Rusdi oge. Numana panggilan dina dinten ieu teh nuju milangkala nu disebat ulang tahun teh. Pamogi mudah-mudahan cing langgung sukses, langgung nanjer, panjang yuswa.
menjadi seorang suami yang soleh dan amin ya rabbal alamin. Soleha juga ya. Oke, segitu kami atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga kanten di calik wae pangeten dinak. Pelaminan anu patut disayangi geun.